Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haradan mukarramin jami'an silsilah tariqah qaulina sabani amal suriyallah ya wa rasul sallallahu billah wa sallallahu akmalul insan kan fi hada zaman hadatsu kan rasulullah wa al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam as-salatu imaduddin. Wa qala aidan awwalu ma yuhasabu bihil 'abdu yaumal qiyamah as-salat. Idza fa'in saluhat sauha lahu sa'iru amali wa in fasadat fasada sa'iru amali. Alhamdulillah, pagi hari ini kita semua dibisahkan oleh Guru Agung untuk reuni nyawa-nyawa yang telah menyerahkan nyawanya kehadap Allah dan telah diterima oleh Allah. Majlis orang-orang yang bukan meratap, bukan yang sedang meratap, meminta-minta memohon ridha Allah, tapi majlis orang-orang yang sudah menggenggam mesakan ridha Allah. Alhamdulillah. Semoga Allah berkahi para ikhwan yang tengah menempuh hakikat keimanan, salager balager balener bungah nyawa betah nyawa bungah nyawa ngeunah jasad nyawa betah jasad dina ngamalkeun ngalestarikeun ajaran amalan para pecinta kesucian teken surya lain. Berkah karomo pangsa Al-Fatihah. Ya kenapa ini? Pangersa Abah membuka rahasia ketika Maulid turunnya perintah sholat sekitar 5 tahun lalu, bahwa mengapa sholat disebut tiang agama. Beliau mendapatkan hatib, bisikan dari sang pembawa wahyu, rahasia kenapa sholat disebut tiang agama. Beliau menyampaikan sebagai seorang al-mujaddid bahwa disebut tiang agama karena di dalam sholat tersimpul seluruh amalan rukun, dari mulai syahadatnya, sholatnya sendiri, zakatnya, puasanya, hajinya ada di dalam sholat. Jadi ketika kita menegakkan sholat, kita menegakkan 5 rukun Islam pada saat yang sama. Jadi bagi kita semua, dalam momentum Maulid turunnya perintah sholat di bulan Rajab, dan para sahabat menegaskan kabul doanya seluruh umat Islam pada bulan Rajab, Sa'ban, Ramadan. Apa bunyinya? Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sa'bana wa balikna Rabbana. Itu adalah pertama, diberkahinya kita dengan dibisakannya kita mengamankan, melestarikan sholat wajib dan sholat sunnah di bulan-bulan itu. Selain sholat syariat, sholat peragaan, juga sholat penyawaan dan sholat perasaan, berdasarkan firman Allah yang sering
waktu kemarin pada Manaqib Pusat disampaikan oleh pengasahabah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hafidu 'alas shalawat was shalatul wusta. Kalau tidak mendapatkan talqin dzikir, mohon maaf, tidak ada keberkahan dalam bulan-bulan yang sering didoakan oleh umat Islam. Kita semua alhamdulillah di bulan Rajab ini sudah mengamalkan sholat sunnah Rajab. Berapa sekarang? Sudah berapa ya? 32 rakaat sudah ya? Tinggal satu paket lagi. Karena totalnya ada 42 rakaat di bulan Rajab. Kalau kita dibisakan mengamalkan sholat Rajab, itu adalah tandanya kita mendapatkan kabul doa, dimohon diberkahi di bulan Rajab. Semoga sisa 10 lagi kita dibisakan. Tanggal berapa ya? Tanggal berapa kita? 30 ya. Ketika kita dimampukan, dibisakan, dibahagiakan, diringankan mengamalkan sholat sunnah Rajab, kita mendapatkan berkah bulan Rajab. Dan itu adalah cara kita bertasyakur maulid perintah sholat. Jangan disebut kalau sholat wajib mahnya, alhamdulillah saya sudah sholat subuh, sholat zuhur, itu mah kata pengasahabah seperti zakat. Alhamdulillah telah mengeluarkan zakat. Itu mah ada hak orang lain yang memang harus dikeluarkan. Sholat wajib itu memang ada hak yang harus dikeluarkan oleh badan ini karena kita ngontrak di dunia ini. Ya bangga boleh tapi jangan terlalu. Itu mah bayar kontrakan itu. Melaksanakan sholat wajib itu memang ada hak jasad, nyawa, rasa kita melaksanakan sholat 5 waktu. Dan belum disebut sholat amal soleh. Kalau seorang sudah melaksanakan sholat amal soleh, yaitu dia sudah melaksanakan sholat yang wajib berikut sholat sunnahnya. Kalau kita masih sholat wajib saja belum disebut orang soleh, kata pengasahabah. Karena orang soleh mah melaksanakan sholat wajib plus sholat sunnahnya. Jadi kita nanti ditembuskan lagi bulan Sya'ban, nisfu Sya'ban. Rakaat 100 cetek lah ya. Nanti puncaknya di bulan Ramadan kita dimampukan melaksanakan sholat 600 rakaat. Nah itu namanya doa berkah. Doa berkah yang kita sering ucapkan di bulan Rajab. Oleh karena sholat itu tiang agama, maka penting selain kita mengerti makna di baliknya, di dalam sholat ada syahadat. Ketika kita melaksanakan sholat, pasti kita mengucapkan syahadat. Bahkan kita alhamdulillah bukan saat sholatnya saja kita bersyahadat. Setelah sholatnya kita juga mengikrarkan syahadat thariqat. Hakikat syahadat dzikir la ilaha illallah. Itulah kita. Jadi amalan, jadi syahadat itu bukan hanya amalan bagi seseorang yang akan masuk Islam itu. Umumnya kan kita tahu syahadat itu bagi orang yang non muslim mau masuk Islam, mengikrar syahadat di depan lembaga mualaf ya, lembaga mualaf atau di depan para ulama. Taunya cuma itu kan. Padahal syahadat juga harus diistiqomahkan amalannya. Nah, amalan mengistiqomahkan syahadat itu ada di dalam sholat. Dan kita alhamdulillah dapat plusnya. Setelah talqin dzikir dan mengamalkan dzikir, mengistiqomahkan dzikir, kita mengamalkan rukun Islam yang pertama syahadat dengan mengistiqomahkan dzikir la ilaha illallah. Gitu. Punten hanya kita ya. Hanya kita setelah sholat
amalan rukun Islam yang pertama. Gitu. Yang kedua, di dalam sholat kita memang ada sholat, rukun sholat yang kita amalkan. Tuh. Yang ketiga, kenapa disebut imaduddin? Karena di dalam sholat ada zakat. Zakat itu apa? Mensucikan jiwa. Sebelum sholat kita mesti biwudu'in tam, dengan wudu yang sempurna, thaharah. Kalau kita punya hadas besar, harus sholat mandi besar. Kalau hadas kecil dengan wudu. Jadi mana zakat di sini adalah menyucikan jiwa, mengeluarkan, melakukan thaharah dalam sebelum melaksanakan sholat. Yang ketiga, puasa. Jadi tadi kalau kita banyak sholatnya, banyak zakatnya itu, kata pengasar, banyak bersucinya. Dan orang yang banyak bersucinya calon orang suci. Ya, bahkan kita oleh pengersa diberi ijazah amalan, bukan hanya sholat memiliki wudu 11 menit sebelum waktu sholat, tapi memiliki wudu setiap waktu. Dengan menjaga thaharah, dengan menjaga wudu zahir saja plus wudu batinnya dan niat menunggu sholat, maka kita disebut sholat. Intidar sholat fi sholat. Kita mah naik kelas bukan hanya sholat awal waktu, tapi sholat setiap waktu. Tandanya seseorang sholat setiap waktu apa? Selalu punya wudu dan niat menunggu sholat. Ya, misalnya jam 7 isyraq, setelah selesai isyraq batal, ngambil wudu lagi, nunggu. Meskipun kegiatan fisiknya catur, main domino, main gapleh, lamun geus boga wudu jeung niat nunggu sholat bari jeung gapleh, eta teh salah. Teu percaya? Jadi sholat teh ahli, yang disebut ahli sholat lain ngumpul nu ngaduk-duk di sepengasaban. Ayo ini kegiatannya boleh apa saja, di kantor, di pasar, di sawah, sepanjang dia menjaga wudunya dan niat menunggu sholat lima waktu, dia orang yang menegakkan sholat. Muqimis sholat, lain musholin. Musholin itu orang yang sedang sholat, tapi ada dua ruh yang gentayangan kemana-mana. Itu musholin. Tapi kalau muqimis sholat, nah meskipun keur nyangkul, meskipun keur ngaladangan pelanggan, tapi hatena manteng jeung boga wudu keur sholat ada teh. Jadi loba sholatna, loba bersucina. Keur salat oke, eta teh salat teh urang teh puasa. Teu meunang urang keur puasa, keur salat bari jeung barang capek teu meunang. Tidak boleh kita sedang salat sambil ngulum permen. Teu meunang. Pangersa mengibaratkan lamun aya biji kopi nyempil, ieu nya. Keur salat urang sok pangangguran letah teh nya. Leres teu? Keur salat sok hayang kita. Bersihan huntu. Eta bekas kopi saguruntul teh lamun diteleg batal salat teh. Pernah tuh terus ada juga aya bekas rendang ya diteleg gitu batal. Teu kenging eta teh. Tidak boleh. Jaga tetap puasa. Jadi nu loba salatna, nu loba puasa. Jadi orang mah puasana sajam sajam, makanya di nariada orang mah tidak ditekankan puasa sunnah, tidak ditekankan. Tapi boleh mau sholat puasa Senin Kemis, Daud, puasa Zakaria, sok bae boleh. Di orang mah ring 1 dikir, ring 2 khotaman, ring 3 6 manakiban, ring 4 salat sunnah nu loba teh leuwih ti 50. Perintah salat teh aslina 50 terus. Tapi ku sabab aya Nabi Musa sereh nawar jadina 5. Menang 3 balikan kan nawar teh. Menang mah alhamdulillah.
Salat tu 50 teh siga ngamalkeun salat 5 waktu nya sebagian besar lah. Sebagian besar atau sebagian kecilnya. So isuk-isuk tadi urang mah geus harapan 20 rakaat. Ya teh. Berarti mun 20 rakaat dina 50 berapa persen tah? Gabung yang subuh lah. Kan qobliyah dapil bala subuh genep tambah 20 berapa? 20 genep berarti isuk wae urang mah geus saparona perintah asli Allah geus diamalkeun salat urang. Terus tuh. Jadi perintah asli itu 50 rakaat. Karena pependak atau dipendakkeun sareng Kanjeng Nabi Musa anu sering terkenal ahli protes. Akhirnya jadi 5. Tapi mun dina amaliyah leuwih ti 50. Jeung ku urang ti isuk wae geus saparona dilaksanakeun eta. Kompak berjamaah. Aya di santri Jagat Aras mah dipantau eta semua. Di Sinarasa, di Al Jauhari, di Silaturahman. Gitu. Jadi lamun urang ngadegkeun salat pada saat yang sama urang ge ngadegkeun puasa. Puasa jadi sepanjang puasa. Maghrib sampai isya kedah puasa orang teh lamun hayang menang nilai pahala 12 tahun tanpa cacat semua. Jadi lamun maghrib sampai isya amaliyah lamun hoyong nilai ibadah 12 tahun tanpa cacat ulah teh bari ngopi teh dicari komo udut mah bayana ya dah jeda beres salat syukur nikmah misalnya setengah jam deui pan godaanna teh meni hayang aduh nguriling gitu nya nguyup cikopi jeung ngeteh kamu aya tadi sisa nasi goreng ulah we engke bereskeun heula nepi ka khotaman isya puasa urang teh tinggi pangersana kitu meskipun disuguhan cai itu disuguhan makanan pada saat maghrib bisa pada maghrib ada jeda tuh mau dituang mau dileut ku pengersa tidak akan dimakanin jadi nilai puasa dina salat teh ada nilai puasa nu terakhir dina salat aya ibadah haji oke ka Mekah makanya abah mah mun sohbah pagi-pagi nya beres kita habis sohbah ayo orang ke Mekah maksudnya sholat Isra jadi sholatnya apa menyebutnya ke Mekah kita menghadap Ka'bah gitu jadi lo usaha sholatnya usaha lo sering sholatnya sering ke Mekah sering haji nah gitu jadi nah sekarang pertanyaannya nu terakhir hadis nu kedua ya hadis kedua tentang yang disebutkan jadi hadis yang diperhitungkan amalan yang diperhitungkan oleh Allah dan guru agung kekasih Allah apalagi kita semua sudah berniat bermakmum kepada beliau lain unggul dalam hal peribadahan nu mahdoh nu pasunahan oke dina urusan kehidupan tapi urang kudu nu kahiji ngimeutan heula memeres salat peragaan urang kudu seperti Kanjeng Syekh Muhammad Abdul Ghaus kalimat fa'in saluhat bagaimana kalau beres salatna maka beres amal perbuatanana diimeutanana nomor 1 salat urang peragaan salat urang sing siga salat pangersa abah gitu salat syariatna peragaan salatna di mana salat urang peragaan nana peragaan fisikna niru ikut peragaan salat pangersa abah eta teh bagian dina robitoh
dimulai takbirna Allah kitu wae teh geus robitoh teh ingat cirina ingat guru melakukan af'alna guru jika nu teu sapiranya jadi salat peragaanna pangarsa abah teh eta teh hirqoh ti guruna sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Jadi momentum maulid di bulan Rajab, maulid perintah salat teh cik nanya ke orang, cik salat peragaan orang geus siga pangarsa abah can. Memeresna ti diheula. Makanya kemarin pertemuan wakil talqin itu sepakat direncanakan ada pelatihan salat khusyuk. Pelatihan salat Syekh Muhammad Abdul Ghaus. Fase awalna orang laku sholat orang raga orang sudah mengikuti cara pangarsa abah karena pangarsa abah cuma rios kasim kuring ketika berguru kepada pangarsa abah lamun sholat di payunan di pengkeren abah anom memang sok ngintip teh non noong ya ngintip lalu mengamati ada istilah dalam lingkungan amati tiru ya ATM amati tiru modifikasi tapi kalau urusan dia mah lain tidak ada modifikasinya amati tiru dina jutaanmu di jutaan murid Abah Anom anu paling rajin bahkan hiji-hijina anu sok ngamati nu ngamati salatnya Abah Anom kan Abah Aus Sarabah punten. Jadi beliau yang ngamati sholatnya berdasarkan mengapa begitu beliau berdasarkan perintah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni salat maraneh sebagaimana kamu sekalian melihat aku sholat tah ku torekot mah beunang hadis eta teh lamun teu tarekat mek ningali saha fisik perintah nage roa itu sebagaimana kamu sekalian melihat aku sholat dengan apa rangkaian ahlus sisilah Abah Aus melihat Abah Anom sholat melihat sholatnya Abah Anom oke sholat teh hasil amati tiru Ka'bah sepuh gitu jadi sanad teh sandaran atau dalil gitu. Abah sepuh ningali sa Mama Toha ningali sa Mama Khotib Sambas ningali sa Syekh Samsudin terus dugi ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh sanad sandaran disebutnya mungkin talaki kayak gitu ditalak sekaligus di dalam istilah toriko disebutnya hirqoh jadi cara salat urang teh hirqoh teh bekas pake ayo alwasilillah orang anu tos dugi ka Gusti ku cara peragaan salat eta teh nu rek nganterkeun urang ka hadrat Gusti peragaanna kudu kitu ulah wayahna geus salat kan biasana mengikuti salat saha gitu keur masalah keur guru ka saha nya sim kuring oge sebelumna mah sanes kieu salat teh teu ciga pangarsa abah padahal berdasarkan hadis-hadis sahih di persatuan Islam pasti hadis sahih tata cara wudu tata cara sholat pasti itu tengah ngono anu hasan kita dianggo harus hadis yang sahih tapi ketika kita berguru kepada pangarsa abah iya lebih sahih karena hasil nempo kanjeng Nabi Muhammad
gitu. Jadi kayak di Raudah Dayuan orang bikin pelatihan salat subuh. Orang beberes salat subuh. Jadi salat subuh dimulai dengan peragaan salat syariat orang seperti pangersa penyawaan perasaan salat wusta ya salat wusta kan kantenan ya pangersa kemarin hari Senin simkuring sohbah kepada pangersa Abah membuka rahasia tentang salat khusyuk teh kunci nama di dikir jahar. Salat nyawa, salat rasa itu kuncinya di salat di dikir jahar. Jadi lamun orang rek nyampurnakeun peragaan penyawaan perasaan salat, perbanyak dikir jaharna. Peragaan orang dieusian ku penyawaan ku nyawa jeung rasana salat. Nah supaya raga salat orang aya nyawaan jeung aya rasaan, nah kuncina dikir jaharna sing loba. Daya deui sallallahu Daab dulu ahlu sisilah nomor 3 Kanjeng Nabi Muhammad SAW 12 tahun sebelum menemui perintah sholat amalna dikir jahar heula. Makanya begitu setelah 12 tahun ngamalkeun dikir turun perintah sholat nanti langsung khusyuk. Karena kata pengusaha Anom tidak akan ketemu khusyuk di dalam sholat kalau tidak ketemu khusyuk di luar sholat. Nah gitu. Jadi keur ngadungkeun salat raga urang aya nyawaan aya rasaan ku dikir jahar. Ngagambarkeun teh seperti kieu. Urang rek nyieun cai kopi nya. Cai kopi, gula, susu terus nuangkeun cai. Kira-kira lamun teu dikocekeun aya karasa moal eta teh. Karaos mah eta enakna nya. Nyieun bolu sareng pangarsa Abah. Aya tariguna, aya mantegana, aya gulana, aya telurna, bicaian. Terus asupkeun kana open. Kira-kira jadi bolu teu? Hah? Henteu nya. Teu jadi bolu bageun. Eta cai kopi, gula, susu, cai panas kudu dikocekeun eta teh sing rata ngadukna teh. Sing lila ngadukna teh. Pastikan nepi karata. Begitu diuyup pasti jadi kopi susu nu ngeunah rasana. Geus eueuh deui cai, geus eueuh deui kopi, geus jadi kopi susu we. Kafe latte lah namanya. Kita oge tarigu bolu kudu di blender ya, tadi di blender nepi karata. Biasanya berapa lama aku ngablender teh? Ya singkat tinggali siga ngembang gitu. Lamun geus galo tarigu telur gula jeung mantegana jeung nambah aya tuh pengembangnya. Begitu dimasukkan ke oven pasti jadi bolu. Pasti rasanya geus eueuh. Mantega geus eueuh, tarigu geus eueuh. Jadi bolu eta nu ngeunah. Tah dikir jahar teh la ilaha illallah la ilaha illallah eta teh keur ngocekeun eta teh keur mengadukkan supaya raga nyawa rasa urang diaduk jeung la ilaha illallah supaya kulit daging tulang sumsum urang ngagalo jeung la ilaha illallah. Lamun geus ngagalo diri urang jeung la ilaha illallah perilaku pikiran orang, perasaan orang, ucapan orang, tindakan orang pasti berla ilaha illallah. Gitu. Mata anu dikir naloba jahar tapi kalakuanana masih borokok. Eta teh can ngagalo eta teh. Tembuskeun dikir lisan urang kana hate. Tinu hate kana rasa nembuskeun kana cinta tos cinta jadi mesra gitu. Jadi lain ungkul dikir di mulut kudu di hate oge.
Jadi lain dikir di mulut dan di hati, lain di mulut. Kalau orang lain di mulut lain di hati disebut apa? Munafik. Tah salat urang ulah siga orang salat munafik. Sahun. Musallin. Eta musallin teh ragana di luhureun sajadah tapi nyawa jeung rasana gentayangan ka mana mah. Supaya gentayangan ka mana-mana nyawa rasa urang dikir jaharna sing loba di atas rata-rata geus deui kata pangarsa ngan eta-etana ngan eta-etana rahasiana teh salat khusyuk teh. Nah ya, jadi momentum Rajab ieu urang tingkatkeun jumlah dikir urang. Kalau ngomong dikir jumlah berarti dikir ya dikir jahar mah berarti dikir jahar anu aya dikir hopina. Nu disebut dikir jahar anu aya dikir hopina teh ketika kita mengucapkan la ilaha illallah dengan gerakan hatena mengingatnya dengan dikir kopi makanan nada dikir urang opat ketukan teh sairama dikir jahar. Dikir jahar urang dipandu ku dikir kopina. Kudu eta teh. Ketukanana teh sing akur la ilaha illallah la ilaha illallah itu memang awal mah sok keroknya kerok teh asa pajelit gitu teh la ilaha il kanan kata pangarsa siga orang yang paskibraka kiri kanan kiri ya. La ilaha illallah kanan kiri kanan gitu sok latihan awal mah pajelit kan masih kan kadang ilahana ka kenca ilallah ka kanan ya. Kudu latihan memang pengibar bendera langsung bisa jago gerakan teh penting karena berkah dikir urang teh aya dina gerakanana ibu harakatul al harakah barokah gerakan teh berkah jadi berkah dikir urang teh aya dina gerakanana mata kulah mager non mager teh malas gerak itu bahasa ABG teh ya eta hulu teh sih atuh oyageun keur dikir teh yang meuni kemayu ya meuli sieun kudungan rusak sieun make up luntur hajar we la ilaha illallah la ilaha illallah gitu eta teh keur naon ngocek keur ngadukeun supaya rata jasadnya warasa urang kabeulit kula ilaha illallah la ilaha illallah ngaraga nganyuk mah menjiwa meraga sukma kata bahasa paduka mah menjiwa meraga sukma cirina menjiwa meraga sukma dikirna aya bekasna dina kalakuan sapopoena sabab lamun dikirna can aya bekasna eta teh masih keneh tertahan mardud wal matrud. Oh bahaya eta teh. Teruskeun makanan dikir, teruskan. Nepikeun aya urut. Nah, urut lah. Iya bener. Atur nuhun ka reng-rengan Rodoh sekabupaten Karawang, wabil khusus Rodoh Dewan Kanyali yang telah menginisiasi kompak itu untuk melaksanakan manakib di Al Jihad isi kaumah setiap bulan ya. Nanti kita simulasi apakah tetap pada hari Kamis pagi atau Jumat malam Sabtu ya, yang memungkinkan para ikhwan bisa memamurkan masjid orang Karawang. Ini kalau masjid agung itu berarti masjidnya orang Karawang. Jadi kita ikut memamurkan ini. Kita menjadi duta kata pengersal. Duta orang Karawang ngamamurkeun masjid Nagara. Gitu.
Sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah